Rek rusuh, rek ngojek muatan teh. Paingan kuncina dieuh aing mah. Mang, ka dieu. Eh, ale le ka dieu le. Motor teh hirup ieu. Heeh. Kuncina euweuh. Leungit jeung ka mana? Lila, lila kunci neangan kunci mending ge urang nyieun duplikat teh. Oh, lila paling ge seperempat menit. Muatan ngadagoan mah. Kumaha tuh jadina? Oh, mau mulai seperempat menit sampai duitna lah ka dieu. Oh, ngaganti sabaraha nya? Ah, sabaraha we sok bae 20.000 lah. Minggu promo. Eh, ge 10 lah ieu keur eta sabaraha? Ah, Ini kabeh dia. Sampai na peureum. Geus beureum. Peureum heula sakedeung heula. Heueuh pan ieu ge. Peureum. Beureum tuh. Teh hirup wae dia. Ah, jadi tuh. Terehnya. Tuh naon. Nah, ini masa kunci nu uing ieu mah. Teu ngarti aing. Eta duit di mana ieu mah kunci nu uing? Oh.